Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak soleh. Bagaimana kabar kalian hari ini? Ibu guru harap kalian sehat selalu ya. Dan bertemu lagi dengan pelajaran Bu Guru, pelajaran bahasa Sunda. Materi hari ini yang akan kita pelajari yaitu tentang gotong royong. Nah, sebelum memulai pembelajaran, alangkah lebih baik kita membaca doa terlebih dahulu supaya Allah memberikan kita kemudahan dalam belajar. Nah, sudah siap kan untuk belajar? Kalau sudah siap, coba sekarang keluarkan buku kalian ya. Halaman 48. Sebelum Ibu Guru membahas yang ada di halaman 48, Ibu Guru akan menjelaskan apa sih gotong royong itu ya. Gotong royong nyaeta hiji kagiatan anu dilakukeun babarengan. Sifatna sukarela sangkan pagawean karasa babari tur hampang. Contoh pagawean anu bisa dilakukeun sacara gotong royong di antarana pangwangunan fasilitas umum jeung ngabersihkeun lingkungan sabudeureun. Nah, jadi anak-anak, gotong royong itu adalah sebuah kegiatan ya, atau suatu kegiatan yang dilakukan secara bersama-sama ya, supaya pekerjaan itu cepat selesai ya. Jadi terasa ringan saja gitu apabila dilakukan dengan gotong royong ya. Pasti kalian juga pernah mendengar ya apa sih gotong royong. Nah, pasti pernah melakukan juga ya gotong royong. Bisa di rumah anak-anak, terus bisa di lingkungan masyarakat ataupun dilakukan di sekolah. Nah, contoh yang dilakukan di masyarakat nih. Tadi seperti pembangunan fasilitas umum ya. Misalnya mau membuat jalan di kampung atau beres-beres membersihkan rumput di jalanan. Nah, itu contoh gotong royong ya. Dan masih banyak gotong royong yang lainnya. Misalnya kalau di sekolah membersihkan kelas ya. Seperti itu. Bagaimana? Sudah paham? Kalau sudah paham, sekarang kita lanjut di halaman 48 ya. Kita lihat di sana ada sebuah dialog ya, atau paguneman. Nah, kita baca sama-sama ya. Judulnya itu tentang kerja bakti di sekolah. Kata Danu, perhatian, perhatian, batur-batur hayu urang kerja bakti mersihan kelas tea. Salman, coba pariksa pakakasna tos sadia sadayana? Cek Salman. Siap, sadayana tos sadia dan Danu. Ayeuna urang bagi-bagi tugas heula. Saha nu daek kabagian pancen sasapu, ngepel, ngelapan kaca, mersihan lemari buku, ngala cai, jeung miceun runtah. Cek Salman. Kumaha lamun barudak awewe bagian ngepel jeung sasapu? Cek Adi nembal. Satuju, ngepel jeung sasapu mah biasana oge ku barudak awewe. Cek Neni. Ih, teu kitu nya. Ngepel teh beurat, kuduna oge ku lalaki. Cek Salman. Tapi barudak awewe mah lamun ngepel teh sok leuwih bersih. Cek Danu. Geus teu kudu ribut. Bener kitu, sasapu jeung ngepel bagian barudak awewe. Tapi mawa cai keur ngepelna ku barudak lalaki. Satuju? Cek Adi. Satuju. Urang babarengan gotong royong ngepelna, jadi moal capek. Cek Danu. Sok ayeuna urang tangtukeun pancen keur migawe nu sejenna. Cek Salman. Nya, tinggal pancen ngala cai, mersihan korsi, miceun runtah, jeung mersihan lemari. Eta mah kabeh ku barudak lalaki nya. Cek Wina. Wina oge bisa mersihan kaca, ieu ku ibu dibekelan paranti nyemprot kaca. Cek Danu. Alus atuh, sok Wina, sok Wina oge bisa mantuan mersihan kaca. Tapi kaca jandela nu handap we nya. Ulah tataekan, kaca jandela luhur mah engke we ku Mang Dodo dibersihanna. Cek Adi, hayu atuh urang mimitian, tuh kelas 4 ge geus mimiti beberesih. Cek Neni. Hayu hayu, mana sapu jeung pangapelna? Cek Salman. Tuh tadi ku Salman geus dibawa ti gudang. Sok sabagian-sabagian nya. Cek Danu. Adi, cai keur ngepelna mana? Saha nu meunang pancen nyokot cai teh? Cek Salman. Tenang Dan, tuh Adi ngajingjing ember dieusi cai. Cek Danu. Nya atuh, yuk urang bebarengan mersihan kelas urang. Sing bersih ulah eleh ku kelas sejen nya bersihanna. Nah, tadi adalah paguneman ya atau percakapan anak-anak ya. Sekarang untuk tugasnya kalian membaca paguneman ya dari halaman 48 sampai halaman 50 ya. Sampai barusan ibu guru baca. Itu saja anak-anak untuk tugas hari ini. Kalian mereka boleh direkam ya ataupun video, tapi kalau untuk video mungkin akan besar filenya, jadi cukup direkam saja kemudian nanti kalian kirim ke bu guru. Nah, mungkin itu saja untuk tugas hari ini. Kalau masih ada yang ingin ditanyakan, boleh kalian tanyakan ya. Selamat belajar, semangat juga ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.